Di hiji poe bulan suci Ramadan, aya Ningsih, Jahra, Iron sareng Maul nuju kerja kelompok di rompok Ningsih. Maul geningan panangan pituan wae siga nu bade nyulap. Urang mah keur mikir Jahra lain keur sulap. Biasa wae teh nyarios mah Maul mah sewot kitu nya. Udah teman tos sembuh. Batu atuh. Iya hayu we mojakeun kuring. Ngadadak, Rani lulumpatan bari rusuhan ka rompok Ningsih. Ayo Rani juga ditual bujuri. Lain itu tadi aja mah gelo lompatan terus teh kuring lompat. Cari kumaha tuh Rani di dia. Mana tuh? Iron pindah we ka dieu. Mun. Teh tadi babari ku jama edan. Serius? Di mana? Tadi kebun. Cong kalau helaba. Cuang ningali jam magalana be. Rani. Be. Gaskeun. Aya teh si Rani. Aya itu si Gana uluna. Oh, itu Rani. Lompat. Jama Edan ngaburuan Jahra, Ningsih, Iron, Maul jeung Rani. Diudak-udak nepi ka leuweung. Di DB nyamunina. Si Maul ninggal ka luhur. Siga nama rambutan arasak yo. Astagfirullah maneh ayeuna teh keur puasa. Geus kajeng teuing da kuring ge hayang. Cak goreng kita gara-gara maneh Rani kabehan jadi diudak-udak ku jama gelo. Ji geuning urang sih. Enggeus. Kemana si Maul? Itu si Maul di pos. Ujug-ujug Maul geus di pos kabehan dahar rambutan. Katinggalian ku si Imas jeung si Gina. Mun aya barudak ke dahar rambutan di pos. Imas jeung Gina indit ka Imah Padono. Di jalan, ujug-ujug ketemu jeung Bu Ani. Badai Kapadono itu Ningsih yang membaturan menuju di pos ke dahar rambutan. Hah? Dahar? Kan enak ke bulan puasa. Ayo atuh. Ayo turun milu. Ayo. Assalamualaikum. Ayo naon? Itu Ningsih yang membaturan ke dahar rambutan di pos. Di sini sih. Ayo orang ada itu. Ayo. Di pos. Maaf Pak hilaf. Itu si Maul yang ngajaknya. Dina tuh meureun dahar. Tos skema tong dedenya. Mohon Pak.